Bismillahi tawakkalna ala Allah. La hawla wa la quwwata illa billah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi a'azzana bil imani bih wa hadana ila 'azimi syari'atih wa as'adana bittiba'i afdali rusulih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah fi rububiyatih wa mulkiyatih wa uluhiyatih, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, faya ayuhal hadirun wal hadirat, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Faqala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala zalika minasyahidina wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu jamaah pangaosan minggonan anu sami-sami hadir, anu ku pribados dipi hormat, oge utami kahormatan didugikeun ka sadayana para kiai, para ustad, para ajengan, para guru ngaji, kasepuhan lembur anu senantiasa hadir di tengah-tengah urang sadayana, ngajalankeun peran fungsina, ngajarkeun, ngadidikeun, ngabimbing, ngabina ka urang sadayana ku ilmu agama, sehingga ku peran para ajengan, para ustad, para kiai sareng para guru ngaji, alhamdulillah wasilahna urang sadayana tiasa uninga karena kebenaran, sehingga kebenaran tersebut ku urang sadayana dipahami, ku urang sadayana diterima, bahkan siap ku urang sadayana dijalankeun oge diperjuangkeun dina kehidupan urang sadayana. Tos layak oge pantas tangtosna kangge urang sadayana bersyukur ka Allah ku kehadiran aranjeunna. Urang doakeun mudah-mudahan para kasepuhan sadayana ku Allah dipasihan kasehatan zahir sareng batina, oge senantiasa diistiqomahkeun dina raga berjuang menyebarkan Islam, wabil khusus anu aya di lingkungan urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu bapak sadayana sami hadir, langkung tipayun mangga urang sasarengan muji syukur ka Allah subhanahu wa ta'ala atas segenap curahan, limpahan, mang pirang-pirang nikmat oge karunia dipasihkeun ku mantelna ka urang sadayana. Utami kanikmatan anu sangat fundamental, kanikmatan anu sangat pokok, kanikmatan anu sangat mendasar, buktosna nikmat iman, nikmat Islam, oge nikmat ihsan. Sehingga alhamdulillah ngalangkungan nikmat tersebut urang sadayana
dina ieu waktos ku Allah Subhanahu wa taala ditakdirkeun tiasa pakempel ngariung, tiasa bermuajahah calik sasarengan di majlis anu sangat terhormat dan mulia di hadapan Allah, guna menjalankan sebagian dari apa yang menjadi tugas dan kewajiban kita sebagai seorang mukmin muslim, yaitu menjalankan agenda ibadah, silaturahim, dan juga thalabul ilmi. Mudah-mudahan ku agenda ibadah anu nuju dilaksanakan ku orang sadayana dina ieu waktos menjadi sebab turunnya rahmat, turunna maghfirah ti Allah Subhanahu wa taala kangge urang sadayana, menjadi wasilah terbukanya pintu hidayah dan taufik ti Allah Subhanahu wa taala kangge urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu salajengna sholawat sareng salam tangtosna tercurah limpah ka junjunan urang sadayana, buktosna Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tahilap ka segenap para kulawargina, para sahabatna, para tabi'in, itba tabi'in, mujahidin wal mujahidah, summal amsal pal amsal. Oke, mudah-mudahan pada akhirna salat salamna tiasa dugi ka urang sadayana, oge urang sadayana layak pantas pada akhirna menerima syafaatul udma ti anjeunna engke di yaumil kiamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu bapak sadayana nu sami hadir, alhamdulillah pribados dina ieu waktos sababiah ngalangkungan pangulem pangangken ti kersana guru urang sadayana, sepuh urang sadayana, buktosna pangersa ajengan atanapi Ustad Susan, sehingga pribados dina ieu waktos ku Allah ditakdirkeun tiasa bertaaruf, bersilaturahim, bermuajahah sareng jamaah sadayana di tempat. Bahkan aya langkungna Bu, pribados teh biasa nama ludengan nyalira, biasa nama ayeuna mah aya langkungna di bonusan ku Allah teh. Kahiji disarengan ku bojo, tuh itu Bu bojo abdi teh. Bahkan disarengan ku sebagian murang kalih abdi, sebagian Bu. Nah nu katawis panginten aya 4 nu ngiring. Emang sabaraha sadayana Pak Ustad? 12. Alhamdulillah. Percanten teh Bu? Percanten mangga taros Bu kapun bojo Bu aya di payun. 12 Bu. Ayeuna anjeunna nuju ngajalankeun tugas suci ti Allah sebagai seorang an-nisa, nyaeta mengandung anu ka 12na. Ieu teh nembe sabaraha sasi Umi? Nembe ka 10 minggon kirang langkung. Nyuhunkeun pidoati sadayana mudah-mudahan khususna pun bojo oge sadayana ya, para ibu-ibu anu dina ieu waktos ku Allah nuju ditugaskeun ya menjalankan tugas sucina ti Allah langsung, buktosna naon Ibu? Ngandung, kemudian nanti melahirkan dan juga nanti menyusui. Mudah-mudahan aranjeuna ku Allah Subhanahu wa taala dipasihan kakiatan iman, kesiapan, kesanggupan, keikhlasan, keridhaan, kemampuan untuk menjalankan agenda ibadah tersebut. Oke, pada akhirnya para ibu-ibu sadayana dina rahimna sababiahna lahir generasi Islam, generasi yang akan melanjutkan perjuangan ataupun risalah al-haq di hari ini dan waktu yang akan datang, insya Allah. Amin ya Allah ya rabbal. Eta nu kahiji. Nu kadua Pak Bu bonusna pribados teh disarengan kurekan seperjuangan pribados. Salah saweusna anu calik di payunan Ibu ihapun teh di kapengkeran ya. Ieu teh kameramen Bu nya. Pak Ustad lah atuh cenah meni ogohan pisan kudu di kamera, meni kudu di kana YouTube-keun. Bilih aya nu naros kitu Bu, aya teh nu naros kitu. Teu aya nya Bu nya. Nah, bilih teh mah aya nu naros, insyaallah Ibu Bapak, maksud dan tujuan kita ketika kita sapari dakwah, kemudian kita mengabadikan melalui video, kemudian nanti kita akan share melalui channel ya di YouTube kita nu tadi didunyakeun Bunyanul Islam TV. Maksud tujuan teu aya sanes, iwalti kita berupaya memaksimalkan ikhtiar
untuk menyampaikan kebenaran sampai kepada pelosok dunia atau pelosok negeri. Karena dengan kemajuan teknologi ayeuna pan punya, ayeuna mah kan teu aya wilayah anu teu terjangkaunya punya ku media mah. Nah, salah satu tujuannya itu. Jadi mudah-mudahan dengan kehadiran Bunyanul Islam TV menjadi salah satu solusi kaitan dengan problematika dakwah hari ini yang mungkin ya tersendat, terhambat dengan faktor-faktor misalkan tempat ataupun yang lainnya, sehingga insya Allah ibu bapak tiasa mungkin buka channelnya, buka aplikasi YouTube, kemudian ketik Bunyanul Islam TV. Saya sungkul pribados anu hadir di Bunyanul Islam TV, termasuk sepuh orang sadayana, guru orang sadayana kersana Pak Ustadz Susan, itu menjadi bagian dari tim mubaligh di Bunyanul Islam TV. Kartos Bu, jadi sanes maksud tujuan panginten hoyong milarian artos punten paralun ibunya, semata-mata kita berupaya untuk memaksimalkan keterlibatan kita, kontribusi kita dalam berdakwah, mudah-mudahan sampai kepada apa, menyentuh seluruh elemen masyarakat anu mungkin sementawis ayeuna keterbatasan langkahna angkat ke masjid, langkahna angkat ke madrasah, keterbatasan karena kesibukan apapun itu, yang mudah-mudahan ada upaya meminimalisir itu tiasa melalui media anu pada akhir nama uang sasarengan tercekap ku media, tapi oke kedah angkat ke tempat pangaosanana insya. Oke, ke atas Bu. Oke, wiosnya di kamera wios. Mungkin ibu tinggal bakal ibu gak ada di kamera insya Allah bunya. Oh itu abdi itu kan begitu ya. Oke, ibu bapak sadaya nu sami hadir kaitan dengan materi yang akan kita sampaikan dalam kesempatan kajian kali ini. Insya Allah, walaupun tadi disampaikan oleh pembawa acara momentum Rajab, di mana di sana ada sebuah peristiwa yang penting, peristiwa yang berharga, bernilai luar biasa, yaitu di Isra dan dimi'rajkannya baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Insya Allah mungkin untuk rinci detil kaitan dengan penjelasan tersebut tangtosna seringkali disampaikan oleh para kiai, para ustad, sepuh-sepuh orang sadaya di tempat. Pribados maksud ngambil tema yang memang itu pun tidak keluar daripada misi ataupun ajaran risalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Upami di judulan ibu, judul nate adalah memutus mata rantai lahirnya zurriyatan di'afah. Kartos Bu, naon judulnya teh Bu? Memutus mata rantai lahirnya zurriyatan di'afah. Kedah kahartos heula judulna Bu. Sate acan mungkin dijelaskan isina, maksud tujuanana, minimal heula paham naonna judulna. Mata ku pribados di judulan. Judul nanti adalah apa? Memutus mata rantai lahirnya zuriatan di'afah. Tos kahartos teh acan judulna. Apa yang hendak kita putus? Kudu diputuskan, kudu dieureunkeun, kudu dihentikan segera. Jangan menunggu lama. Urgen, muncul bahasa ayeuna mah Bu. Naon anu urgen, naon anu sangat mendesak, naon anu sangat penting untuk segera kita putuskan. Jangan berlangsung terus lama, bahkan terus berkepanjangan. Nu kedah diputuskan, nu kedah dihentikan ku urang sadayana sebagai seorang mukmin muslim, salah satunya adalah lahirna zurriyatan di'afah. Jadi dzurriyah di'afah teh ieu teh kudu naon Bu? Kudu diputus, kudu diputuskeun, kudu dieureunkeun, kudu dihentikeun. Pak Ustad, ari dzurriyatan di'afah teh naon? Emang sebahaya itukah? Leres tuh Bu, ibu sieun keneh kumaung, sieun keneh dzurriyatan di'afah. Lamun urang teu ngartos makana dzurriyatan di'afah, wauhna kana maung, sigana teh bakal leuwih keneh sieun kunaon Ibu? Leres Bu, atau sieun keneh misalkan ku orai agung. Leres. Lamun urang uninga maung, urang uninga orai, kenapa kita takut? Karena mengetahui ada faktor bahaya. Leres teh bisi kumaha teh lamun pepedak jeung maung.
bisi kumaha teh lamun pepenak sareng orai. Terus teh bisi macok dan segala macamna. Berarti ada naon kasieun potensi aspek madarat. Terus sehingga aspek madarat itu harus segera kita hindari. Terus da upami urang uninga ieu bahaya, ieu madarat, apakah bade ku urang disarangan, bade dikukut ku urang, bade dipelihara ku urang, bade dikekepan ku urang, bade diampihan ku urang. Sing cobi walar ku ibu. Moal bunya sesuatu nu madarat, sesuatu nu berbahaya, tangtos minimal kita akan berupaya menghindari. Bahkan upami tema itu hadir di tengah-tengah orang teh bakal segera ku urang dikumaha disingkirkeun bunya. Aya orai ka bumi cing nu refleks ibu kumaha? Hah? Nu refleks ibu kumaha? Aya orai ka bumi, walah eta ngajeritna ibu, ngajorok, bahkan kadang-kadang mah hilap teu diandrok oge keluar. Naon cenah ibu eta kaluar pikeun ka pohon diandrok. Sieun. Naon ibu? Ibu terancam. Ada potensi bahaya. Apa itu? Nah, misalkan aya orai kah, aya naon kah? Sehingga dengan keyakinan itu berbahaya, maka akan segera berupaya untuk naon ibu? Menghindar atau minimal menyingkirkan. Leres. Kartas bu. Tah ternyata ibu aya lebih berbahaya, aya lebih madarat. Bahkan ketika ini hadir di tengah-tengah orang sadayana, pasti orang sadayana termasuk jalmi anu rugi. Naon eta teh? Dzurriatan di'afa. Dzurriatan di'afa teh naon? Mun ceuk bahasa urang mah ibu naon? Cing naon ibu? Aya sepeda tadi dia sok ngajawab sok dibalik sepeda wae ya. Kakara pamili pasihan hadiah abang ngararacungnya. Nah, tarosin ka Pak Ustad ge mah kitu aya hadiah kitu. Jadi pami aya naros Pak Ustad teh abi ngawal. Ibu cobi acungkeun tanganna. Naon dzurriyah di apa teh? Alhamdulillah. Jadi ibu dzurriyah di apa teh bahasa Arab. Mun di bahasa urangkeun mah bahasana teh kampung Lampegan. Pami saur bahasa di kampung Lampegan mah ya panginten sami sareng pribados sami orang Sunda. Jadi dzurriyah di apa teh adalah keturunan yang lemah. Ibu dzurriyah di apa teh naon? Keturunan yang lemah. Cing, ibu ketika orang nguping keturunan lemah, sieun teu? Kabayang teu? Lamun bahasa lamun urang ningali orai pan kan begitu. Terus Bu, bahkan katawi secara naon? Respon fisik saja kan memperlihatkan sesuatu yang takut, sieun begitu. Sehingga tidak mau bertemu, tidak mau bersama, ingin segera naon? Menjauh. Karena kita tahu berbahaya. Ari ketika disampaikan dzurriyah di'afa, keturunan yang lemah, cing anu kasimpulkeun ke ibu kumaha? Ngabiri gidig teu? Pak Ustaz biasa wae cenah. Teu ngabiri gidig teu naon? Biasa wae. Leres teh Bu? Bisa jadi eta teh faktor karena orang teu uninga kana naon? Bahayana, teu uninga kana madaratna daripada naon? Dzurriyah dia atau keturunan yang lemah. Kieu atuh ibunya sederhana nama ibu ayeuna gaduh suami. Leres. Ibu sareng bapak teh berumah tangga. Leres. Teras gaduh ibu teh murang kali. Leres. Teras gaduh incu. Leres. Tah murang kali incu teh itu teh naon? Nu disebatkeun dzurriyah. Keturunan. Tadi pribados nyanggemkeun alhamdulillah disarengan ku bojo tercinta. Dugikeun ka anjeunna teh ayeuna nuju ngajalankeun tugas suci langsung ti Allah mengandung siap melahirkan menyusui teh nu ka-12na. Tah 12 eta teh pan dzurriyah pribados, keturunan. Kartos sesuatu yang harus kita takutkan, sesuatu yang harus kita akhiri atau hentikan adalah ketika orang sadayana ngagaduhan keturunan anu lemah. Karena keturunan lemah itu berbahaya. Bahkan lamun tema tadi pribados nyontokeun contoh misalkan aya anu sieun ku orai, anu sieun ku binatang-binatang lain misalkan punya upami diperbandingkan bahaya mana
hewan nu tadi, nu berbisa tadi sinarang dzurriyyah di apa atau keturunan lemah, maka saya sampaikan lebih berbahaya kena naon dzurriyyah di'afah. Sieun ku orai mah ibu kumaung kumaha paling oge leres teu tiasa menghindar, kemudian naon deui leres teu Bu, tiasa ngalawan orang teh, minimal orang tersadar bahwa itu adalah bahaya. Tah jadi itu Bu ya, insyaallah dina kesempatan kajian ieu pribados maksad ngadugikeun dengan tema atau judul memutus mata rantai lahirnya dzurriyyah di'afah. Hartosna keturunan anu lemah ieu teh ulah berlangsung, ulah aya, ulah hadir di lingkungan keluarga urang mah. Lamun teh mah aya, maka harus segera kita putuskan, harus segera kita naon Bu, putuskan, eureunkeun, sehingga ieu keturunan lemah teh ulah terus berlangsung di lingkungan keluarga urang sadayana. Kenapa? Karena ketika dzurriyyah di apa? Keturunan lemah masih hadir di lingkungan keluarga urang sadayana, maka cek Allah, bahkan Rasulullah menyampaikan dengan tegas, jalma nu pangrugi-rugina hirup di alam dunia, kajenting boga pakaian dunia sademikian rupa hingga lobana, pangkat jabatan sakumaha luhurna, ngan lamun eta jalma hirup di alam dunia ya hadir di lingkungan diri nak keluarga nak dzurriyyah di'afa, keturunan nu lemah, tah eta teh naon wargi kagolongkeun jalmi nu pangrugi-rugina. Kartos Bu, mana Pak Ustad dalilna kan begitunya, cek saha dzurriyyah di'afa teh kudu kurang dipikasieun, nu kudu kurang diputuskeun, ulah terus berjalan berlangsung di lingkungan urang sadayana. Tadi ku pribados diaoskeun dina muqaddimah landasan ayat itu surat 4 ayat 9. Surat 4 teh kode surat. Surat nu kahiji teh naon? Al-Fatihah nu kadua, Al-Baqarah nu katilu, Ali Imran nu kaopat. Berarti opat teh An-Nisa, nu kalima, nu kagenep, nu katujuh atau minimal apal surat-suratna Ibu keun we isina mah kedah dikeureuh oge eta teh. Bahkan pribados meni isin hakikat ku Allah secara tasdik umurang kali Ibu janari kamari maduikeun ka ditahfid di Bandungan tahfidna da isin nyalira alhamdulillah murang kali mah capetang 3 surat teh anu paranjang pribados sopan kulhu we jeung naon deui pula mun nyolatan teh imaman teh Allahu akbar. Alhamdulillah bingah. Jadi Ibu surat opatnya surat naon? An-Nisa ayat 9. Aya nu nyanda Quran Ibu? Nah ngaos tara nyarana Quran. Taya Bu, saya nama upami ngaos teh nyanda Al-Quran karena Al-Quran menjadi landasan dalil. Ya, mengukur benar dan salahnya teh Bu Pak lain cek jalmi, tapi menurut Allah al-haqqu mir rabbik. Tah salah satu perwujudan kebenaran menurut Allah teh adalah naon? Melalui firman-Nya, nyata naon? Al-Qur'an, bahkan ditambah dengan hadis. Maka tah ieu kajian teh ingin membahas kebenaran, maka kedah disodorkeun naon Bu? Dalilna nyata naon? Al-Qur'an. Oke, ini PR-nya mudah-mudahan nanti kasadayana panitia engke mah siapkeun punya upami bade ngaos teh nyaranak naon Quran. Atuh murang kali Ibu sok sakola murang kali ka SD, ka SMP, upami angkat ka sakola sok kumaha Ibu? Allahu Akbar. Nu nyandak buku teh teu cukup ku naon Ibu? Teu ku bukuna tapi naon deui? Ngangge rangsolna tah sami itu. Ibu urang oge lamun maksad bade ngaos teh sangged khusu. Ya, upami tema gedung artos nu berlebih teu naon meser naon tas yang bermerek tujuan naon kangge ngawadahan kitab suci Allah Al-Qur'an paragi angkat ka pangaosan bukti salah satu memuliakan terhadap firman Allah salah satuna itu. Ayo mah kadang-kadang teu dibawa-bawa acan urang hoyong syafaat hoyong perlindungan hoyong petunjuk Ibu hoyong petunjuk tina Al-Qur'an nah hoyong petunjuk tina Al-Qur'an
bagi satu-satunya petunjuk yang akan menghantarkan kepada keselamatan adalah Al-Quran. Karena Al-Quran tak dibawa. Kumaha ibu pepenak sareng Al-Quran sabaraha kali sadinten sawengi? Pepenak hiji, nu kadua nyepeng sabaraha kali nyepeng? Keur bebersih we cenah kalasan ngaberesan lomari ngalebul dicepeng kan begitu. Sugan efek teh ngaberesan lomari. Terus sabaraha kali atuh pepenak macana. Tuh. Lain ukul maca deh sampai kepada tadabbur. Apalagi tadabbaruna Al-Qur'an. Pan kana Al-Qur'an mah teu cukup dibaca, ibu pada Al-Qur'an teh fungsina teh hudan. Ari hudan teh kan petunjuk, cing ari petunjuk bisa bermanfaat berguna upami kumaha? Hiji dibaca, kadua dibaca teh kudu ngarti deh. Contoh abi bade ka Bandung tilampegan teu apal ka Bandung da can pernah ngan abi bade ka Bandung dugi moal ka Bandung insyaallah dugi asal orang berjalan kemudian mengikuti petunjuk tah engke teh bakal aya petunjuk teh Bu di pertigaan di perempatan. Terus misalkan contoh ka Pamoyanan belok kiri Tasik belok kanan Bandung tah teh petunjuk orang bade ka mana tadi balik ke Bandung, berarti orang teh kedah naon supaya tersesat kedah kumaha maca karena petunjuk. Nah maca dibaca berarti kudu paham orang teh. Oh ke Bandung kanan ke kiri Tasik, cek tadi orang balik ke mana ke Bandung sabada uninga arah ibu ulah marah ke dawang deui atuh geus apal ke Bandung teh ke kanan ke kiri teh ke Tasik hoyong ke Bandung der ka kiri atau ka ngajauhan hayo we Bandung ari lengkah ke arah Tasik atau ngajauhan karena sebesok gitu teh. Ya Allah pasien abdi teh petunjuk, ya Allah pasien abdi teh hidayah, ya Allah pasien abdi teh kasalamatan. Ari kana Al-Qur'an urang teu ngarti teu paham bahkan urang teu memperjuangkan atau belum menjadikan Al-Qur'an sebagai pedoman. Kira-kira kumaha? Bisa jadi kan potensi besar atau jaiyah antara kahayang jeung kanyataan. Ai maksad hoyong ka Bandung, ai lengkah ka Surabaya, pan beuki ngajauhan eta teh. Nah, maka ari ngaran petunjuk mah hiji dibaca sing kaharti, oh Bandung ka kanan, kiri ka Tasik. Kemudian apa? Geus paham amalkeun. Walaupun cek perasaan, walaupun cek kahayang ataupun kalobana jalmi teh naon, anu belok kiri kan misalkan orang teh sarang tilampegan teh 1000 orang, 1000. Aripek teh 888 ketika di Pamoyanan teh belok kiri sadayana. Urang uninga bade ka Bandung arahna ka mana? Ka kanan. Cing bakal kabitaku 888 atau orang teh bakal ludeung sorangan walaupun belok kanan nyalira. Tuh, moal kapangaruhan kaloba jalmi. Terus da urang mah punya nan tadi tujuan dan petunjuknya adalah ka mana? Ka Bandung. Tuh, jalankeun sesuai dengan Nah, berarti sami karena Al-Qur'an ge punya. Lamun orang hoyong kenging petunjuk, hoyong salamet, hoyong aya bimbingan Allah, secara tasri urang teh kedah berada dina konsep Qur'an. Atuh minimal cek tadi naon Qur'an teh, maka hak Qur'an teh aya 5 Ibu, minimal ya. Uningan teh kana hak Qur'an. Hak Qur'an anu ngajadi kewajiban urang. Hiji dibaca. Nah, mata di Pak Ustad ye ahlina kiroah atau naon tahsin. Kumaha cara maca Quran teh? Ilmu tajwidna, makhorijul hurufna, sifat hurufna, terus teh Bu, idhar, iklab, idgomna, kan begitu. Nah, eta teh supaya bener naon maca Al-Qur'an. Nah, hiji tadi baca, anu kadua naon? Dipahami. Nah, maka itu tadabbur. Tos dipahami kumaha? Diamalkeun. Berarti naon orang hidup mengikuti karena petunjuk Quran. Nu kaopat naon? Ditahfidz. Ditahfidz teh naon Bu? Ditalar. Nah, geuning ditalar. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Allah, sesungguhnya Allah yang menurunkan Al-Qur'an dan Allah pula lah yang akan menjaga keaslian daripada Al-Qur'an. Nah, secara tasri penjagaan Allah akan keaslian Al-Qur'an itu melalui para pentahfidz Qur'an. Maka semoga kita menjadi bagian daripada orang yang naon? Menjadi penyelamat Al-Qur'an dari penyimpangan orang yang ingin menyimpangkan. Ditahfidz. Dah hebatna Quran mah kitu Ibu. Aya sahuruf, aya sakata komonya, sakalimah beda we. Bakal karaos eta teh naonna teh. Ngagaleong teh asa teu ngareunah cenah macana teh. Panjang pondokna salah we kan. Lamun urang tos paham kumaha Bu? Tiasa kauninga. Leres.
nu terakhir nu kalimah naon? Didakwahkan. Itu adalah hak Quran anu ngajanten kewajiban urang dibaca, dipahami, diamalkan, ditahfidz, didakwahkan. Karena Bu, tos kembali tadi surat non tadi Bu, An-Nisa ayat tak itu ngajantenkeun dalil kana naon Bu? Berbahayana kaitan dengan zuriyah di'afa. Oke, aya anu aplikasi di HP Bu? Saya upami aya tiasa nyonkeun bantosan niaoskeun Bu. Surat An-Nisa ya, An-Nisa ayat 9. Mangga tiasa niaoskeun. Artinya dan janganlah takut kepada Allah orang-orang yang sekiranya mereka meninggalkan jalan di belakang mereka, yang mereka khawatir terhadap kesejahteraannya. Oleh sebab itu hendaklah mereka bertakwa kepada Allah dan hendaklah mereka berbicara dengan perkara yang benar. Jelas Bu? Ieu teh saur saha? Saur Allah diuningakeun dina surat 4 teh surat An-Nisa ayat 9. Saur Allah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan di'afan khafu 'alaihim. Kan begitu Bu ya? Akhirnya solusinya adalah falyattaqullaha wal yaqulu qaulan sadida. Saur Allah teh kieu Bu, upami ninggalkana terjemah ya, terjemah depagna begitu ya. Ya ini untuk membantu apa yang dimaksud dengan firman Allah tadi, walaupun memang ayat secara terjemah mah mual sangat tepat akurat, tapi minimal ada gambaran besar tentang apa yang menjadi maksud dan tujuan dari ayat tersebut. Maka dibantos ku naon? Ku terjemah. Nah, dina terjemahna diuningakeun dan hendaklah takut. Jadi urang teh dipiwarang naon? Tuh, saha nu miwarang sieun ieu teh? Urang teh dipiwarang sieun. Ibu, bapak, urang ayeuna teh keur hirup alam dunia. Tos sabaraha tahun urang hirup di alam dunia? Benten-benten punya. Tah ceuk Allah, hei orang mukmin, hei orang muslim khususna, pepeuje ente sadaya hirup di alam dunia teh kudu boga kasieun, sing sieun hirup. Gitu Bu kira-kiranya. Sieun teh naon nya tangtos nu kudu kurang pikasieun mah adalah naon? Allah. Hendaklah kita takut hanya kepada Allah. Nah, sieun naon atuh ya Allah? Dina ayat ieu diuningakeun saur Allah nu kudu ku urang dipikasieun hirup teh adalah naon Ibu? Lau taraku min khalfihim dzurriyyatan di'afa. Jadi nu kurang dipikasieun hirup teh sok sieun teuing. Urang sadayana teh naon Ibu? Ngalahirkeun atau ngawariskeun keturunan anu naon? Lemah. Kartos Bu. Jadi dipiwarang ku Allah teh. Dipiwarang urang sieun teh. Jadi nu paling berbahaya teh cek tadi ngalahirkeun keturunan anu lemah. Timbul pertarosan kieu. Ke Pak Ustad, ari nu disebutkeun keturunan nu lemah teh lemah dina hal naonna atuh Pak Ustad? Da abdi ge sami melang hariwang gaduh murang kalih teh. Sok sieun teuing murang kalih lamun teh mah contoh keur diajar leumpang sok sieun teuing ti kusruk. Leres Bu, lamun tewah misalkan berkendara sok sieun teuing ti kosewat atau kumaha kan begitu. Sok sieun teuing murang kalih abdi teh naon? Teu tiasa tuang, teu tiasa ngaleut. Lamun teh mah sok sieun murang kalih urang teh teu gaduh padamelan. Sok sieun murang kalih urang teh teu gaduh tempat tinggal nu layak. Sami teh Pak Ustad abdi ge gaduh ka sieun mah. Terus ari sieun anu dimaksud ku Allah teh sieun anu kumaha? Nah, jadi ieu teh bakal dibahas dina kesempatan nu ayeuna Bu nya. Kartos. Jadi uninga judulna Bu. Judulna teh naon Bu? Memutus mata rantai lahirnya dzurriyyatan di'afa. Oke, lanjut Bu ya. Kita langsung masuk kepada pembahasan pertarosanana.
cing ibu ari nu dimaksad keturunan nu lemah anu ite kudu kurang dipikasieun, bahkan kudu segera kurang dihentikan ulah terus berlangsung di lingkungan keturunan orang lemah dina hal naon gitu punya. Oke, ibu bapak sadayana, ketika kita menjelaskan ayat ini surat 4 ayat 9 ya, sebagian daripada ahli tafsir menyampaikan bahwa surat 4 ayat 8 teh ieu teh berkaitan sinareng ayat sebelum dan sesudahna. Nah, ini mah kita jelaskan tentang menurut sebagian ahli tafsir untuk mengetahui apa yang dimaksud duriyah di apa teh, lemah dina hal naonna atuh, nepikeun ka eta kudu diputus, kudu naon dihentikan, itu teh berbahaya bahkan merugikan, kan begitu. Nah, sebagian ahli tafsir mah nyarioskeun ayat ieu teh berkaitan berhubungan sareng ayat sebelum sareng sesudahna. Berarti lamun sebelum sareng sesudahna teh lamun ieu surat 4 ayat 8 berarti sebelumna naon, Bu? Tiasa 8 7 genep atau sesudahna berarti 10 11. Ibu lamun kurang ditadabur ternyata ayat atau surat 4 ayat 8 teh lamun ninggal karena pembahasan sebelum dan sesudahna ayat tersebut ieu teh nuju ngajelaskeun tentang tirkah. Naon ibu? Aya tirkah teh naon? Ya, ditinggal. Yang dimaksud tirkah dia tirkah saha? Tirkah mayit. Berarti nuju ngajelaskeun naon tentang waris. Nah, warisan bunya leres. Nah, jadi sebagian ahli tafsir mah nyarioskeun ayat ieu teh adalah berhubungan berkaitan sareng ayat sebelum sareng sesudahna. Nyaeta nuju ngajelaskeun tentang waris. Berarti ieu teh keur ngajelaskeun waris. Ngajelaskeun tentang harta bunya. Tapi memang aya nu menarik nah kieu Bu, di ujung ayat ieu solusi ti Allah teh dua. Lain berbicara materi untuk memutus mata rantai lahirnya duriatan di apa teh. Pertama adalah falyattaqullaha dan yang kedua adalah wal yaqulu qaulan sadida. Jadi solusi atau jalan keluar supaya ulah lahir generasi nu lemah di antawis urang teh lain ku harta ternyata. Satu adalah dengan membangun ketakwaan. Yang kedua adalah wal yaqulu qaulan sadida. Ya. Hendaklah bertutur kata dengan benar. Ya, itu adalah wal yaqulu qaulan sadida. Oh. Berarti ieu teh lamun ningali kana solusi mah bukan berbicara tentang naon Ibu? Waris hiji tah, tapi kita harus menghargai pendapat daripada ahli tafsir. Oke, lanjut Ibu nu kadua. Aya oge sebagian ahli tafsir yang lain ya. Dalam hal ini ketika menjelaskan asbabun nuzul, asbabun nuzul teh naon Ibu? Sebab-sebab turun ieu ayat. Tah ieu teh salah satu asbabun nuzulna teh adalah kapungkur aya namina sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas sahabat terbaik Rasulullah. Bahkan sebagian riwayat mah ieu teh pangarsa ieu teh termasuk salah satu orang yang dijaminkan masuk surga, sahabat terbaik Rasulullah. Nah, ketika ayat ini turun berkaitan dengan tadi peristiwa Sa'ad bin Abi Waqqas. Nah, Sa'ad bin Abi Waqqas itu wargi jalmi anu punya harta banyak, kita kira begitu. Cuman anjeunna teh teu gaduh murang kalih pamegat, ungkul gaduh murang kalih hiji istri. Terus hartana seueur bari istri gitu. Sehingga Sa'ad bin Abi Waqqas bermaksud untuk tidak mewariskan hartanya, tapi hendak mewasiatkan. Jadi ngawasiatkeun harta sumping we ka Rasul, diuningakeun mun ceuk bahasa urang mah ya Rasul, abdi teh hendak atau bermaksud ngawasiatkeun harta abdi ka murang kali abdi sejumlah 2/3. Kumaha saur Rasul? Atuh tidak boleh Sa'ad, itu terlalu banyak. Atuh pamit tiasa 2/3 mah 1/2 ya Rasul. Nah, kumaha saur Rasul? Tetap tidak boleh lamun teh mah ngawasiatkeun harta 1/2. Nah, akhirnya cek Rasul yang diperbolehkan itu ketika berbicara wasiat tentang harta teh berapa? 1/3. Ini yang menjadi landasan kaitan dengan apa? Maksimal paling ageng ngawasiatkeun teh ulah langkung ti 1/3. Kartos Bu.
Jadi upami ninggal karena sebagian ahli tafsir menurut asbabun nuzul ieu ayat, berarti ayat itu berbicara tentang naon? Wasiat. Beres, Bu? Nah, ternyata apa yang harus kita wasiatkan sebagai orang tua kepada anak kita? Apa yang harus, apa yang mesti, apa yang segera kita wasiatkan kepada dzurriyyah kita? Ternyata lagi-lagi bukan berbicara harta geuning cek ayat ieu mah. Naon anu kedah diwasiatkeun teh? Fal yattaqullaha wal yaqulu qaulan sadida. Ketakwaan ibu gaduh murang kali, gaduh incu, ibu sok ngawasiatkeun naon ka murang kali? Sok berkomunikasi naon ibu sareng murang kali? Ngawasiatkeun naon, ngaamanatkeun naon, ngajarkeun naon, mapatahkeun naon? Bapak gaduh serang tuh dianu bisi teu uninga ahli waris tah pebeujeuh tah cirina ieu misalkan sanes awon kan begitu bunya. Da upami kalau diberikan kelebihan harta itulah bagian daripada naon karunia yang harus disyukuri. Cuman ketika berbicara substansi wasiat cek Allah surat 4 ayat 9 ternyata nu paling penting, nu maha besar, nu istimewa, berharga, bernilai luar biasa ternyata bukan harta tapi apa? Falyattaqullaha wal yaqulu qaulan sadida. Jadi ibu bapak wasiatkeun takwa kanu janten saha teh murang kali teh. Oh sok ibu gitu, ibu ujang nyai bager kasep nitip ti mamah muncul ninina, nitip ti mamah mah muncul ibuna. Naon nu kudu dititipkeun teh? Ternyata naon adalah nilai-nilai keimanan, nilai-nilai ketakwaan, nilai-nilai ketauhidan. Eta senantiasa diwasiatkeun. Aing ngawasiatkeun anak iraha pan gambaran urang mah wasiat teh ibu di penghujung we tos bade sakaratul maut eta mah finishingna ibu. Justru anu kudu kurang diwasiatkeun mah ayeuna meungpeung urang nuju sehat masih keneh bentes nyarios leres teu masih keneh normal pangemutan sok wasiatkeun ujang nyai bager sok ka dieu bager kasep lamun saliranya jeung dedeh ka mamah, lamun saliranya jeung dedeh kanu janten bapak, mamah jeung bapak mah teu pati bunga sukses ku dunia, teu pati bunga lamun teh mah senantiasa dikirim disubsidi kaitan kebutuhan ekonomi. Lain teu bersyukur, lain teu nuhun. Tapi nu ngajantenkeun ka bunga luar biasa keur ibu keur bapak mah adalah ketika salira bisa mengerti, memahami kana Islam, menerima konsep tauhid, kemudian menjadi bagian dari pelaku pelanjut risalah al-haq di hari ini. Kitu teh Bu ngawasiatkeun ka murang kali urang. Tah ieu teh wasiatkeun teh ayeuna Bu terus diwasiatkeun. Kartos Bu. Paham? Bahkan wargi upami ningal kana surat Al-Baqarah ayat 132 bahkan sampai 133 A'udzubillahi minasyaitonirrajim wa wasabiha Ibrahimu banihi wa Ya'qub ya bunayya innallaha astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Tahpan ieu teh ibu wasiat saha ieu teh wargi? Wasiat saha ibu? Nabi Ya'qub. Nabi Ya'qub berwasiat ka saha? Kanu janten duriyahna naon nu diwasiatkeun ku Nabi Ya'qub teh? Innallaha astafa lakumuddin. Kata Bu, sesungguhnya Allah telah memilih dinul Islam ini untukmu. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Tong galider, tong bimbang, tong ragu, terima kebenaran Islam bahwa Islam adalah sumber keselamatan. Islam yang akan menghantarkan kepada kemuliaan hidup dunia sampai kepada akhirat. Hanya dengan Islam akan mampu kita mendapatkan ridho Allah fid dunya wal akhir. Tah eta diwasiatkeun. Nitip eta nitip agama berarti ibu, nitip tauhid, nitip syariat Islam kudu diperjuangkeun. Leres. Atau upami ninggal kana ayat kanu 100 sabaraha? Nu salajeng nama surat 2 ayat 133 am kuntum syuhada id hadara Ya'qub al-maut id qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka
wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismaila wa Ishaqa ilaha wahida wa nahnu lahu muslimun. Allahu akbar. Tah itu wasiat, ima wasiat saha Ibu? Wasiat Nabi Yakub. Kumaha? Apakah kamu menjadi saksi saat maut akan menjemput Yakub ketika dia berkata kepada anak-anaknya, apa yang kamu sembah sepeninggalku? Jadi nu dipika melang, nu dipika hariwang, nu dipika keung ku Nabi Yakub mah kaduriahna teh Ibu sanes tetuang sanes tengah leut teh tos dijamin ku Allah masalah rezeki mah. Nu dipika melang, nu dipika hariwang ku Nabi Yakub mah adalah kaitan dengan naonna? Akidahna. Sok sieunteng duriahna keturunanna teu wauh kana bener, teu wauh kana Islam. Sehingga tadi pertanyakan, ma ta'buduna min ba'di? Anaking lamun temah bapa maot ayeuna cing anjeun rek ibadah ka saha? Allahu akbar. Kahartos Bu, maka ngawaler dzurriyyah saha Nabi Yakub qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismaila wa Ishaq ilaha wahida wa nahnu lahu muslimun. Alhamdulillah. Jadi dzurriyyah nate tos satu frekuensi. Tos satu naon Bu? Tos sajalur. Alhamdulillah. Tahtang tosna wargi melalui penjelasan nu nembe tiasa kasimpulkeun surat 4 ayat 8 teh ternyata berbicara naon? Wasiat. Dan wasiat anu penting berharga bernilai saur Allah mah adalah tentang apa? Tentang aqidah, tentang tauhid. Kartos 2 cenah bunya kartos. Oke, terakhir Bu, 3. Nukatilu Ibu, aya oge sebagian ahli mufasir. Nah, ini kita mengangkat satu lagi Ibu ya. Pendapat ahli tafsir yang lain. Dalam hal ini adalah Imam As-Sa'di. Salah satu ahli tafsir, salah satunya namanya Imam As-Sa'di. Upami menurut Imam As-Sa'di mah, kenapa surat 4 ayat 8 diletakkan atau disimpan di antara ayat-ayat yang menjelaskan tentang waris atau tentang harta, kan begitu punya. Justru menurut Imam As-Sa'di mah justru memberikan sebuah penjelasan, memberikan sebuah penegasan bahwa harta sebanyak apapun yang diwariskan, harta sebanyak apapun yang diwasiatkan, ieu teh moal mampu atau terjadi jaminan tiasa naon mencegah lahirna dzurriyyah diafa. Jadi lain ku harta cenah Ibu. Kardas naon teh? Pencegahan untuk supaya tidak lahir dzurriyyah diapa. Tah menurut Imam As-Sa'di mah kitu. Mana cenah faktana? Oke, kita bahas fakta sejarah Ibu. Kapungkur Ibu aya zaman Al-Walid bin Abdul Malik. Cing Ibu terang teh Al-Walid bin Abdul Malik. Saha Al-Walid bin Abdul Malik teh? Ibu, Ari Al-Walid bin Abdul Malik teh adalah seorang raja dari Bani Umayyah. Ya, seorang raja dari Bani Umayyah. Ketika Al-Walid meninggal, Ibu, wah luar biasa spektakuler. Ninggalkeun harta anu eta bakal jadi hak ahli waris dugikeun ka perorangna kabagean sekitar 4 juta dinar. Allahu akbar. 4 juta dinar. Lamun dikana rupiahkeun mah kirang langkung sabaraha eta teh? 80 triliun. Allahu akbar. Ibu, aya sepuh anu ngantunkeun harta keur ahli warisna jumlahna teh 80 triliun. Kabayang teu hartana sakumaha? Bari teu acan harta-harta nu lainna. Timbul pertarosan, Pak Ustad, emang Ari Al-Walid bin Abdul Malik eta kenging artosna ti mana, usahana kana naon, kan begitu. Nah, ini kita sampaikan sedikit Bu ya, kita belajar sejarah. Jadi Al-Walid bin Abdul Malik yaitu seorang raja dari Bani Umayyah. Salah satu penyimpangannya itu adalah harta milik umat Islam, disebutkan Baitul Mal, harta negara Islam pada waktu itu kan milik umat ya. Itu diklaim sebagai harta keluarga dan bisa diwariskan. Mata pantas ketika meninggal teh ngantunkeun hartana teh spektakuler. Da ayeuna harta milik negara diklaim diaku ku keluarga sehingga bisa naon? Diwariskeun ka hartos.
Mata ketika Al-Walid meninggal eta ahli waris 4 juta dinar berarti 80 triliun. Lamun dijajarkeun ti Lampegan duka meureun nepi ka Surabaya mah ieu teh duka langkung meureunnya Bu. Atau lamun dibalikeun kana cendol meureunan kumaha palit meureun Bu. Allahu Akbar. Yang jelas seueur teu kabayang teu 80 triliun. Henteu Pak Ustaz pernah nyaho nu kumaha 80 triliun teh. Ngan loba we geus sakitu. Da nya atuh ibu abi apal teh 100.000 we nyeureunannya Bu nya beureum marana teh kan. Gitu. Lamun 1 juta meureun 10 berarti kaukur meureunnya sabaraha kandalna. Aya 80 triliun mah duka dipikeun ka Surabaya duka Bali meureun. Wallahu alam eta Bu ya. Allahu Akbar. Itu satu Bu ya. Kemudian yang kedua berbanding terbalik Ibu. Aya penerusna nu namina Umar bin Abdul Aziz. Jadi Umar bin Abdul Aziz teh pamit lepatna berapa generasi kapisan 2 atau 1 lah begitu. Nah setelah ya tadi Al-Walid bin Abdul Malik kemudian meninggal kemudian ada penerusnya yang namanya siapa? Umar bin Abdul Aziz. Nah Umar bin Abdul Aziz mah terbalik justru. Ketika beliau meninggal ibu ngantunkeun harta atau tirkah anu eta teh bakal jadi hak ahli waris teh itu sebesar berapa Bu? Anu terang teu? Karena 8 dirham 8 dirham teh upami dikana rupiahkeun mah kirang langkung 400.000 atau 500.000. Cobi benten teu Bu? Atuh benten kacida tadi mah 80 triliun ayeuna mah ngantunkeun harta waris anu eta ahli waris teh kengingna teh naon 400.000 atau 500.000. Kabayang teu Bu miskin eta raja? Heuda rajana adil atuh Bu, rajana menyampaikan kebenaran lain ingin memperkaya diri. Sehingga rakyat disejahterakan dengan keadilan Allah. Terus beda lamun tadi mah seperti hana sabun nu kahijinya justru harta Baitul Mal teh naon diklaim sebagai harta keluarga. Tah upami ku Umar bin Abdul Aziz mah justru dikembalikan kembali hak Baitul Mal teh kana naon Bu? Nya ka negara untuk kepentingan umat Islam sehingga harta pribadi nama wungkul 8 dirham atau warisan teh hanya 400.000 atau 500.000. Seueur mana antawis keturunan Abdul Aziz sareng Al-Walid bin Abdul Malik? Al-Walidnya punya 80 triliunnya punya. Terus oke, ini fakta sejarah Bu ya. Tetapi apa yang terjadi wargi 20 atau 10 tahun kemudian justru keturunan Al-Walid bin Abdul Malik yang sebelumnya mendapatkan warisan 80 triliun 10-20 tahun kemudian ternyata menjadi gelandangan. Gelandangan tenan Bu, jatuh miskin. Allahu Akbar. Eta harta 80 triliun anggeus 20 ataupun 10 tahun kemudian. Artinya eta harta sakumaha lobana teu jadi jaminan naon Ibu? Mencegah keturunan nu lemah. Kemudian keturunan Umar bin Abdul Aziz justru sebaliknya 10-20 tahun kemudian justru menjadi orang terkemuka. Allahu Akbar. Jadi Ibu apa yang bisa kita ambil dari pelajaran ini? Ternyata wargi upami tadi kembali karena pertanyaan naon sih nu disebutkan generasi lemah teh, ternyata jawabanana ku fakta-fakta nembe wargi nu disebutkan generasi lemah keturunan lemah anu ieu kudu dipika melang, anu ieu kudu kurang dipika hariwang. Ternyata lain lemah di aspek harta, lain lemah di aspek pakaian dunia, fasilitas dunia sanes. Tapi cek Allah lamun kembali kepada petunjuk Quran Ibu pan ari anu kuat teh naon? Iman, ilmu, amal. Kartos kenapa terjadi keturunan lemah? Karena lemah iman, lemah ilmu agama sehingga minimalis amal solehna. Kahartos wargi, kahartos Bapak Ibu. Jadi nu disebutkeun duriyah di apa teh naon? Lemah iman, lemah ilmu, lemah amal. Mata sahur tadi sesuatu yang harus kita takutkan, sesuatu yang harus kita hindari teh naon Ibu? Adalah generasi lemah. Mata Ibu ya generasi lemah lamun istilahna baurang kali urang ayeuna ya Gen Z nya. Ya Gen Z Bu aya istilah nu ngagambarkeun keturunan lemah teh adalah dengan naon Ibu?
generasi stroberi. Kantos nguping ibu. Jadi generasi stroberi teh kumaha? Gambaran buah stroberi cing kumaha ibu? Pan stroberi teh ibu lamun tampilan luar aduh ya Allah, warna kumaha warna? Beureum anu naon? Euceuy teh nya amocoy naon namanya teh bu? Ngilernya leres bu. Leres penampilanna kumaha bu? Sae pika biteun, pika resepeun, leres teu? Tapi sesungguhnya stroberi teh bu, itu adalah salah satu naon jenis buah nu paling lemah. Paling lemah dituangna matak naon kicep anu teu benta-benta teh kan haseum teh peureum. Terus bu, bahkan bukti lemah teh lamun eta stroberi itu gampang layu bu. Lamun teh mah contoh ayeuna eta stroberi teh kekuatanna teh paling lemah. Di lamun teh mah aya naon bu, aya hama sae teh langsung naon layu. Atau lamun teh mah ieu dina saember teh sadayana aya naon stroberi aya we hiji anu naon buruk, lamun teu dipisahkeun bisa jadi langsung segera menyebar eta teh naon bu burukna teh. Itu gambaran naon stroberi. Tah gambaran zuriyah di apa keturunan nu lemah teh lamun dihubungkeun sareng istilah ayeuna mah adalah generasi stroberi lemah. Bahkan digambarkeunnya bu generasi lemah teh pan lembek. Lembek teh naon leuleus, mementingkan diri sendiri, atau nanti ngawang teh naon banyak menghayal ngalamun mereka hayang kan begitu ya. Jadi ari aksi nama minim, ari cita-cita mah naon luar biasa. Kan minim aksi artinya naon banyak mimpi minim aksi. Atau males manja ya henteu bisa naon ketika aya naon teh problem teh lari dari masalah hayangna teh healing liburan begitu ya. Oge naon boros itu ngagambarkeun naon generasi jadi lamun gaduh artosnya sakuma teh sepe. Kenapa? Karena memang generasi stroberi henteu mengenal capek, henteu mengenal payah cari uang. Kenging nyuhunkeun kantun nyuhunkeun ka sepuh fasilitasna dipasian sehingga naon ketika aya uang teh naon mudah habis, itu boros. Oke naon keras kepala. Eta teh ngagambarkeun naon generasi stroberi, generasi anu teu jadi landasan iman dina hirupna. Allahu Akbar. Tah geuning ieu cek Allah mah ibu anu kudu kumaha teh, nu kudu dihindari ku urang teh, nu kudu diputus teh. Cing ibu lamun dihubungkeun eta generasi stroberi, ai stroberi eta ujug-ujug jadi sorangan teu secara tasri. Aya nu nanamna nya ibu. Saha tuh anu nanam eta stroberi? Urang. Artinya ketika ada generasi lemah, saha anu nanamna generasi lemah? Allahu Akbar. Berarti bisa jadi faktor utama salah satunya adalah peran orang tua yang lemah. Orang tua tidak menjalankan peran fungsinya. Suami tidak menjalankan peran fungsi sebagai qawwamah. Istri tidak menjalankan peran fungsi seperti hanya Allah sampaikan dalam Al-Quran. 4 terminologi wanita: nisa, zawj, ummi, dan juga mar'atun solihah. Kemudian dina keluarga tidak berjalan pola komunikasi, ngobrol nate henteu dalam kerangka pewarisan nilai tauhid. Jadi ngobrol teh ngaler ngidul urusan-urusan dunia, henteu tersentuh misi penegakan al-haq, pewarisan nilai Islam, pewarisan nilai tauhid, pewarisan nilai-nilai perjuangan dalam kehidupan. Tidak ada pembicaraan eta teh. Sehingga komunikasi nate itu bu, komunikasi yang tidak mewariskan pewarisan nilai. Bahkan pola asuh nate, pendidikan nate wungkul pendidikan yang mengarahkan materialistis, bukan pendidikan yang justru membangun kesadaran siapa dirinya, dari mana asalnya, apa yang menjadi tugas dan tanggung jawabnya, sehingga Allah ciptakan kita ada di permukaan bumi ini. Allahu Akbar. Katos bu, saya sekarang harus reuwas cenah Pak Ustad. Reuwas teh bu. Geus kailaan sok kagogorokan ieu teh kudu buru anggeus geus gogorokan ge power ya. Bu katos teh. Jadi begitu bu ya. Jadi disebutkeun duriyah di apa teh lemah teh eta. Jadi lamun teh tasuniah berarti lemah yang dimaksud lemah naon? Bukan lemah aspek harta, lain pakaian dunia, tapi disebutkan lemah teh naon? Lemah iman, lemah ilmu agama, dan lemah amal. Dan ketika ia digambarkan seperti anak stroberi, berarti stroberi teh ibunya jadi teh aya naon? Nu nanam. Nah berarti duriyah di apa? Keturunan lemah. Eta teh aya teh sabab naon ibu?
peran orang tua salah satunya yang lemah di aspek pendidikan, lemah di aspek pengasuhan, lemah di aspek komunikasi yang tidak melahirkan pewarisan nilai akidah tauhid dan perjuangan Islam. Bahkan suami tidak peduli terhadap syariat Islam tegak di rumah tanggana, tengah jalankan peran fungsi qawamna. Pan ari qawam teh ari jalu qawamuna ala nisa, peran suami teh sebagai qawam pamimpin. Ai pamimpin teh kedah ngajalankeun 4 hal. 1. Mas'uliyah, kedua walayah, ketiga imamah, dan keempat adalah imarah. Lamun tamah istri tidak menjalankan peran fungsi NJUM, nisa, jawaz, umi, dan mar'atun solihah. Berarti solusinya kumaha tuh memutus mata rantai lahirnya duriatan di apa? Kita awali dari kita sebagai orang tua. Peran kita, mari kita laksanakan peran fungsi kita sesuai dengan petunjuk Allah dan Rasulnya. Kita sebagai suami, tegakkan qawam. Kita sebagai istri, tegakkan NJUM. Dan rumah tangga yang kita jalani senantiasa berkomunikasi teh terlepas tina pewarisan nilai-nilai akidah tauhid, sehingga pengasuhan pendidikan teh adalah senantiasa naon ngabukakeun, mahamkeun kaitan dengan siapa dirinya, apa yang menjadi tugas dan tanggung jawab hirupna. Kartos Bu, lamun urang ditaros ibu teh saha? Abdi teh saha? Abdi teh ti mana? Abdi teh reka mana? Abdi teh keur di mana? Jeung abdi teh kudu kumaha? Lamun urang tetiasa ngawalar atau walarana acan sesuai dengan petunjuk Allah, itulah gambaran dzurriyyah di apa akan tercipta. Karena Ibu, insya Allah pribados mah ieu masihan bahan wae. Mungkin ku pangersa ajengan Ustadz Susan khususnya oge para kiai ustadz nu aya di dieu engke rinci detil insya Allah disampaikan, mudah-mudahan apa itu peran suami sebagai qawam dengan tadi apanya Bu, walayahna, imamahna, imarohna, kemudian apa lagi? Imamahna ya. Kemudian apa itu peran wanita sebagai nisa, zawaj, umi, mar'ah. Nah, itu insya Allah nantinya datang tosna upami dijelaskan rinci detail mau kabujeng waktu nabunya. Karena Bu, tak sabar menit itu Ustaz, ajengan. Cekap Bu, cekap ya. Nah, jadi itu Bu ya, insya Allah. Jadi pertemuan kita, materi kita pada kesempatan ini kita jelaskan secara garis besar kaitan dengan apa? Memutus mata rantai lahirnya duriyah di apa? Ayeuna maka hartos Bu bahaya duriyah di apa teh? Kartos bahaya duriah di apa? Nah, sehingga berarti atuh targetna lahir duriyah qawiyah. Lamun temah duriyah di apa berhasil kita putuskan, berarti jadikanlah diri kita, keluarga kita sebagai duriyah qawiyah, duriyah nu kuat, generasi nu kuat. Berarti kuatnya lain kuat harta na wungkul, tapi kuat imana, kuat ilmuna, dan kuat amal solehna. Bahkan wargi saur Rasulnya lira, jalmi anu beruntung, jalmi anu berharga, jalmi anu sukses teh nyaeta lain ku pakaya dunia, lain wungkul pangkat jabatan, da geuning korun kurang kumaha loba hartana, pangkat jabatan kurang kumaha dimiliki ku Firaun, tapi kan nyungsep binasa Bu, leres teu. Tapi nu sukses cek Allah mah ataupun cek Rasul ibunya lamun kana kaitan hadis ya, nu beruntung teh adalah jalmi hirup sateu acan maot gaduh 3 amalan. Ya kan? Apa hadisnya teh Bu? Idza matabnu adama, atau dalam riwayat lain idza matal insan, kan begitu ya. In qata'a amaluhu ilamin salasin. Seluruh anak Adam teh, seluruh insan teh Ibu eta teh ketika meninggal terputus naonna? Amal-amalna tos heup. Ngan aya nu dikecualikeun cek Rasul. Hiji, ilmun nafi. Kedua, sedekah jariyah. Nu katilu naon? Waladun solihun. Tah nu kumaha jalma nu beruntung, nu kumaha jalma nu sukses cek Allah teh anu hirupna eta jalma sateu acan maotna geus gaduh 3 amalan. Hiji, ilmun nafi, ilmuna dimanfaatkeun ku banyak orang. Kemudian sedekah jariyah, senantiasa sedekahna teh dipake sarana prasarana ibadah, senantiasa diangge ngaos, diangge salat dan segala macamna. Oge nu katilu naon? Waladun solihun. Tah nu 3 eta Ibu ngocor ganjarana. Sekalipun geus aya di barzah, tapi kebaikan
pahala kebaikana terus mengalir kanu jantan orang tuana ketika anakna waladun solihun. Nah, maka inilah yang menjadi target kita. Stop generasi melemah dan kita ciptakan, kita siap untuk membangun generasi qawiyah, generasi kuat imannya, kuat ilmunya, dan kuat amal solehnya. Insya siap Bu, siapa pan rugi atau ibu ngandung kuma ibu hawana ngandung teh Allahu akbar ningali pun bojo ibu kaitan dengan pas ngawitan hamil teh pan sok naon bahasa teh nyiram pan sok ramah sama rasanya kan gitu ngeres teh gaduh ka hoyong wae ek siang ek wengi punya hoyong anu kan begitu gelisah resah teh kan begitu tah lagi naon Bu ketika proses naon hamil besar kemudian belum lagi proses naon melahirkan susah payah tidak Bu? Susah payah tidak? Maka kita akan menjadi rugi kalau anak yang kita lahirkan tidak menjadi anak yang soleh. Tapi berbahagialah dan kita bermohon kepada Allah, ya Allah, jadikanlah rahim ini sebagai tempat keluarnya generasi yang kuat, dzurriyyah qawiyah, generasi yang akan siap tampil ke muka untuk menyampaikan al-haq di permukaan bumi. Insya Allah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu bapak sadaya nu sami hadir hapunten anu kasuhun karena itu keterbatasan waktos pribados itu maksud bade aya satu tempat lagi Bu ya nanti setelah Jumatan di wilayah Panumbangan sehingga penginten hapunten anu kasuhun kaitan dengan kajian kita karena keterbatasan waktu dan kesempatan kita akhiri dulu untuk pertemuan ini. Kita berharap semoga pertemuan ini menjadi pertemuan yang menjadi sebab turunnya rahmat Allah, maghfirah Allah, menyebab turunnya hidayah dan taufik Allah, dan menjadi penyebab lahirnya kesadaran betapa pentingnya kita memutus mata rantai lahirnya dunia tadi apa dengan kita siap keterlibatan diri untuk memproses menjadi apa dzurriyyah qawiyah. Ibu nyuhunkeun pidoanya ti sadaya punya oge ti para ustad para ajengan sadayana wabil khusus ka pribados oge sadaya rekan-rekan pribados aktivis dakwah anu ayeuna tos mulai ibunya tadi teh ngawantunkeun aya dina naon layar media walaupun sebenarnya arisin itu di kamera teh ibu sebetulnya mah bahkan ke awal-awal mah kadang-kadang sok kakak hese nyarios itu nu biasana hese eureun teh aya kamera mah kaje hese ngomong tapi karena inilah tuntutan dakwah. Nah nyuhunkeun pidoa ti sadayana mudah-mudahan abdi sadaya rekan abdi sadaya oge mukminin muslimat sadayana para aktivis dakwah dimanapun berada semoga Allah berikan keistiqomahan sehingga tetap berada di jalur dakwah dengan menyampaikan kebenaran Islam kepada seluruh penjuru dunia, seluruh penduduk negeri, dan akhirnya menjadi sebab turunnya peradaban Islam yang betul-betul kita nantikan diawali dari diri, keluarga, dan juga lingkungan masyarakat dan sampai sekup yang lebih tingginya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nah terakhir Bu ya, pepeje pribados nitip ka para ustad ka para ajengan nu aya di dieu lembur Bu, sok ibu jaga mu mulai bunya perhatikeun perhatoskeun para ustad para ajengan nu aya di lembur teh. Sabab naon? Eta teh aset berharga ka urang mah. Mutiara luar biasa sabab secara tasri melalui lisan anjeunna melalui penjelasan anjeunna melalui ilmu anjeunna dititipkeun ku Allah bakal jadi penerang kangge urang untuk mengikuti perjalanan yang benar yang berkesuaian dengan petunjuk Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang bisa disampaikan Ibu Bapak ya. Hapunten anu kasuhun sakali kasadayana wabil khusus ka kasepuhan para ajengan para kiai bilih tema nu disampaikan kirang sapa godos sareng pangemut sadayana. Billahi fisabil haq hadanallahu wa ikum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.